Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, lepangken, nami abdi Usama Ayah Sihabudin, Yuswa abdi 12 tahun, abdi linggi di badami, pesan kanggo sedayana, penghilap kana impenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, nami abdi Usama Ayah Sihabudin, Yuswa abdi 12 tahun, abdi linggih di Grup Jambe. Pesan sang abdi kasadayana, kedah hati-hati dina gaul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, empangkun, nami abdi Ahmad Damarsena, yuswa abdi 12 tahun, abdi linggih di NTR. Pesan abdi kanggo sadayana, kedah ingat ka Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepangkun, nami abdi Rifat Atorik, yuswa abdi 12 tahun, abdi linggi di Buana Taman Sari Raya. Pesan abdi kanggo sadayana, kedah semangat diajarna. Nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepangkun, nami abdi Muhammad Faris Wawa Syabudin, yuswa abdi 12 tahun, abdi linggi di badami. Isun abdi kanggo sadayana, semangat ludak kahoyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepangkan nami abdi Kevana Bilokanwa, yuswa abdi 11 tahun, abdi linggi di Tarumas Blok Elda. Pesan abdi kanggo sadayana, kedah nidale kasayaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepangkeun nami abdi Arumiana Diki, yuswa abdi 12 tahun, abdi linggi di Perumahan Gria Kondang Asri. Pesan abdi kanggo sadayana, tong hilap kana salat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, yuswa abdi 12 tahun, abdi linggi di Perumahan Pesan abdi kanggo sadayana, kedah semangat diajarna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Sampurasun, tempangkan nama abdi Askia Kanca Pramisa, yuswa abdi 11 tahun, abdi linggi di Jambe Bintang Alam. Pesan abdi kanggo sadayana, sing seueur syukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepangkeun nami abdi Rafasya Gaza Ruslan, yuswa abdi 12 tahun, abdi linggi di Kepuh Nanggasari. Pesan abdi kanggo sadayana, tong nincak maksiatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tempangkeun nami abdi Mahdi Nurul Alia, yuswa abdi 12 tahun, abdi linggi di Perumahan Teluk Jambe Blok MJ nomor 3A. Pesan abdi kanggo sadayana, sing sae dina lampah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepangkeun nami abdi Sofia Nurul Husna, yuswa abdi 12 tahun, abdi linggi di Parung Parudi. Pesan abdi kanggo sadayana, sing sehat salawasna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tempangkeun nami abdi Nur Alia Zahira, yuswa abdi 11 tahun, abdi linggi di Perum Juar Indah. Pesan
pesan abdi kasadayana tong hilap kana impenan. Assalamualaikum, sampurasun, tepakkeun nami abdi Akansa Dania. Yuswa abdi 11 tahun, abdi linggih di Perumnas Duk Jambe Blok ND nomor 7. Pesan abdi kanggo sadayana samanget hidup tahoyong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepangkeun nami abdi Zalfa Salsabila. Yuswa abdi 12 tahun, abdi linggih di Perum Pesona Gria Indah Blok D2 nomor 17. Pesan abdi kanggo sadayana sing panjang langkah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tetangkan nami abdi Nazla Raisa Islami. Yuswa abdi 12 tahun, abdi linggih di Perum Mahkota Regensi. Pesan abdi kanggo sadayana sing saya dina ucap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepangkan nami abdi Zahra Narina Sampurasun. Yuswa abdi 12 tahun, abdi linggih di Gerakan. Pesan kaab, pesan abdi kanggo sadayana tong hilap kaabdi. Wassalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepangkeun nami abdi Elias Prananda Sakya. Yuswa abdi 11 tahun, abdi linggih di Perumnas Bumi Teluk Jambe. Pesen abdi kanggo sadayana tong nyerah ku kaayaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tempangkan nami abdi Iza Hadiana Wafia. Yuswa abdi 12 tahun, abdi linggi di Grahayana. Pesen abdi kanggo sadayana sing sabar dina ujian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tempangkan nami abdi Muhammad Arkan. Yuswa abdi 12 tahun, abdi linggi di Jarum Emas. Pesen penghilap taat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepangkan nami abdi Ali Fata Zakwan. Yuswa abdi 12 tahun, abdi linggi di Perumnas Bumi Teluk Jambi Blok E. Pesan abdi kanggo sadayana sukses kapayuna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, nami abdi Rafa Adrian Musli. Abdi Yuswa abdi 12 tahun, abdi linggih di Karaba Blok LA. Pesan abdi kanggo sadayana tong hilap kana salat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tempangkan nami abdi Faizur Daun. Yuswa abdi 12 tahun, abdi linggih di Perumnas Bumi Teluk Jambe Blok G. Pesan abdi kanggo sadayana sing sabar dina ujian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tempangkan nami abdi Muhammad Hamam Al-Hanif. Yuswa abdi 12 tahun, abdi linggih di Perumnas Blok G Bumi Teluk Jambe. Pesan abdi kanggo sadayana tong hilap kana asal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tempangkan nami abdi Muhammad Adiyah Sobirin. Yuswa abdi 11 tahun, abdi linggih di Karaba. Pesan abdi, pesan abdi kabayana sing sehat salawasna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepangkeun nami abdi Safiq Al-Ghazi. Yuswa abdi
11 tahun. Abdi Linggi di Palum-Palum Kondang Asih Blok B. Pesan abdi kanggo sadayana sing panjang nikah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepangken nami abdi Madani Maktu Hidayat. Yuswa abdi 12 tahun. Abdi linggih di Johar. Pesen abdi kanggo sadayana tong doraka kakolot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepangken nami abdi nami Laura Razidan. Yuswa abdi 12 tahun. Abdi linggi di Perumnas Teluk Jambe. Pesen abdi kagus Aldayana. Sukses Kapayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun semuanya memakan nami abdi sepatu masak. Yuswa abdi 11 tahun. Abdi linggi di kaum masyarakat. Pesan abdi kalbu sadayana sing bagja singja kapayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tempangkan nami abdi Muhammad Arfa Arsadi Lutfi. Yuswa abdi 12 tahun. Abdi linggih di Gading Elok 2. Pesan abdi kagos sadayana kalah pilih dina kasaean. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun nami abdi Rafi Pratama Fadilah. Yuswa abdi 15 tahun. Abdi linggih Adiasa Barat. Pesan Hidayah. Pesan abdi Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepangken nami abdi Alfian Ashal. Yuswa abdi 12 tahun. Abdi linggih Perumnas Plot A di 8 Dosen. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tempangken nami abdi Yanda Wildani Sakib. Yuswa abdi 13 tahun. Abdi tinggi di Karaba. Pesan abdi kanggo sadayana sing hormat ka guru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tempangkeun nami abdi Ali Asman Akbar. Yuswa abdi 12 tahun. Abdi linggih di Geria Kondang Asri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tempangkeun nami abdi Adira Blatorik. Yuswa abdi 12 tahun. Abdi linggih di Bumi Karang Permai. Pesan abdi kudu saling tulung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tempangkeun nami abdi Muhammad Hasanul Ayat. Yuswa abdi 12 tahun. Abdi linggi dia Kondang Asri. Pesen abdi kanggo sadayana ingat kurang pernah sasaringan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tempangkeun nami abdi Dimas Tristan. Yuswa abdi 12 tahun. Abdi linggi di Puri Teluk Jambe. Pesen abdi kanggo
kanggo sadayana sing hade ka babaturan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepangkeun nami abdi Abdi Burahman Alasim. Yuswa abdi 12 tahun. Abdi linggih di Perumnas Bumi Teluk Jambe. Pesen abdi kanggo sadayana kudu hade dina niat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepangkeun nami abdi Sabik Agami Yusuf. Yuswa abdi 12 tahun. Abdi linggih di Mutiara Nirwana. Pesen abdi kanggo sadayana mentepang kedah salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak lupa. Sampurasun. Yuswa abdi. Pesen abdi kago. Betul, Pak. Maaf, Pak. Sekian, terima kasih.